Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, kisah penghukuman Bani Israil ku Allah Subhanahu wa taala dikutuk jadi monyet anu nyata, kera anu nyata teh Allah sebatkeun faja'alnaha naqala lima baina yadaiha wa ma khalfaha. Ku kami dijadikeun eta teh pelajaran pikeun Bani Israil anu harita teh dikutuk jeung oge terus turun temurun jadi carita pikeun anu generasi-generasi saenggeusna nepikeun kadugi ngalangkungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam carita yen aya jelema anu ngalanggar dina parentah Allah Subhanahu wa taala keur waktuna ibadah ngadon yang lauk dikutuk ku Allah jadi kera anu nyata. Ta eta teh kisah anu nyata bener adanya gitu. Da sakapeung mah anu dongeng oge nu ngabobodo budak cengeng nepi ka urang bari teu bener eusina gitu. Siga carita kumaha sangkuriang najong Gunung Tangkuban Parahu. Eta gunungna parahuna jadi sagede gunung gitu. Sagede kumaha sangkuriangna gitu. Ta eta teh terus dicaritakeun dugikeun ka generasi saenggeusna padahal mah eta teh dongeng ngabobodoh budak cengeng cek bahasa kirata mah. Tapi ieu justru perkara anu pasti margi berdasarkan wahyu dina Al-Qur'an. Jeung deui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu teu sajaman oge nyaritakeun anu sami nu dibenarkeun ku carita-carita salajengna ti golongan Bani Israil. Ieu teh geus bener diturun temurunkeun dikuatkeun ku wahyu ti Allah dina Al-Qur'an. Nah ieu teh sangkan jadi pepeling kanggo urang sadayana. Keur urang meureunnan Allah Subhanahu wa taala cantang tu lamun aya jalma nu ngalanggar misalna dina poe Jumaah di titah salat Jumatan ieu ngadon mancing lauk. Nu mancing lauk mun teu mancing duit tah kitu we lah. Nah, cantang tu ku Allah dihukum. Tapi wa timar rahimakumullah ieu teh berlakuna teh khusus keur Bani Israil, bisa jadi kera anu nyata kerja jalma saenggeusna mah bisa jadi kutukanana teu jadi kera anu nyata mah ngan paripolahna ngan kalakuanana bisa jadi siga kera siga monyet. Palebah naon aya monyet mah digambarkeun sebagai binatang anu bedegong geus dilatih geus diajarkeun katanya dirantai keneh. Kitu sifat jalma ge sakapeung mah aya nu siga kitu disakolahkeun dididik cenah ngaji anger we bedegong kakolot teh ngalawan eta teh pasifatan monyet. Atawa dengan sifat nu sejen monyet mah terkenal kurakusna jadi sungut keur ngagayem keneh leungeun duanana nyepengan ranggem teras ieu mah kusuk-kusuk oge di cekelan sieun ku batur. Mun aya batur anu ngadeukeutan ngagorowok da sieun dicokot. Hiji waktu batur aya ngarebut eta monyet. Jadi lamun ku diterapkeun kam tadi mah poe Jumaah teh geus atuh waktuna ibadah da saminggu teh ku kami dibikeun sangkan anjeun sajam wae mah itu bisa ngaluangkeun waktu keur ibadah. Ieu mah pikeun ka hawak rakus sebenarnya waktuna salat oge manehana teu daek eureun. Ka ieu
geus disadari atawa henteu kalakuan pasipatanana siga monyet. Nah dina Al-Qur'an disebatkeunana teh ieu teh nakalan. Jadi bahasa urang nakal teh naon? Nakal teh bedegong ya. Nah, tapi maksud dia mah nakalan teh lain bedegong. Tapi nakalan teh disebatkeun dina tafsir Al-Baidawi mah nyata uqubatun wa ibratun. Jadi siksaan, hukuman jeung anu mengandung pepeling. Jadi hukuman anu mengandung pendidikan. Aya oge cenah dina mu'jam wasit mah an-nazilatu wal iqab. Haltina teh nyata akibat tina perbuatan manehanana teh kitu. Magi akibat mah dina basa urang ge hasil akhir tina efek suatu perkara. Tah eta sebatna teh akibat. Maka neraka eta teh akibat magi hasil akhir. Itu oge surga ge akibat magi hasil akhir tina padamelan urang di dunia. Nah dina ayat sanes berbagai kalimat nakalan berbagai bentukna sapertos dina surat An-Nisa ayat 84, Al-Maidah 38, kemudian juga dalam ayat 79 surat 79 ayat 25 Allah Subhanahu wa taala mengartikannya dengan kalimat hukuman. Kecuali ayat di surat ke-73 ayat 12 mah ku Allah disebutkan nakalan teh sebagai belenggu. Maka lamun kurang dirangkum kalimat nakalan teh nyata bencana atawa hukuman anu menyiksa jeung ngabelenggu korbanna anu terjadi sebagai balasan atau hukuman akibat perbuatan yang menjadi contoh atau pelajaran bagi manusia. Nah, iwati rahimakumullah, kumargi gitu, Allah Subhanahu wa taala ya dijadikeun nakalan, hukuman anu gede. Lamun geus katingali, geus kadugikeun, urang masih kena kitu, tah teh nu rugi 2 kali. Batur mah kitu teh apal, ayeuna urang geus apal kitu, tah eta rugina 2 kali. Lalu oleh Allah Subhanahu wa taala dan ini juga kami jadikan mau'izah menjadi pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Kenapa? Karena bagi orang bertakwa itu ini menjadi pelajaran satu bagi mereka yang pernah melakukan dosa. Nah, ini menjadi mau'izah itu agar segera bertobat. Tong nepikeun ka dikutuk ku Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk pasipatan anu manehanna teh geus napa jadi karakter. Siga lamun ngalakukeun dosa teh bae cenah dan kege dihampura. Siga ngalakukeun dosa bae kege istighfar we. Siga ngalakukeun dosa kembali da Allah mah Ghafurur Rahim nepi ka bisa ngandalilan kitu. Tah eta teh justru salah. Eta teh justru Allah Subhanahu wa taala geus dijadikeun sebagai kutukan. Karena kita tidak tahu ketika kita meninggal dunia bisa keur tobatna atau bisa keur maksiatna. Kemudian yang kedua bagi orang-orang yang tidak melakukan dosa atau mungkin orang-orang yang bertakwa ini supaya jadi pelajaran tong nepikeun ka kitu. Tong nepikeun ka siga jelema anu kitu. Akibatnya dia menjaga diri dari perbuatan-perbuatan yang bisa menyebabkan perbuatan-perbuatannya seperti itu. Maka dengan sederhana dina kalimat definisi takwa mah hifdzun nafsi amma ya'timu, menjaga diri dari sesuatu yang bisa menyebabkan dosa. Lain tiru dosana, tapi dari sesuatu yang bisa menyebabkan dosa. Tajaman takwa mah nepi ka dinya. Nah, gitu. Sieun pidosaeun, lain sieun dosa, tapi sieun pidosaeun. Sakirana ieu mata pidosaeun mah jauhan we, sanaos can tantos ieu teh ngajadikeun dosa. Nah, jalma-jalma nu bertakwa mah ku sieun-sieunna urang dikutuk siga Bani Israil jadi kera nu nyata atau misalnya pasipatan urang siga kera maka lebih baik menjauhi pidosaeunana. Maka ikhwati iman rahimakumullah, kanggo urang sadayana hal baik itu memang harus diwariskan tiap generasi, tapi hal buruk juga harus diceritakan
supaya menjadi pelajaran orang-orang yang setelah kita, anak turunan kita itu tidak melakukan dosa yang telah dilakukan oleh umat-umat terdahulu seperti Bani Israel, tapi lain tuturkeun, tapi akan jadi ibrah. Insyaallah urang lajengkeun qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.